Nu kula dicaritakeun mun jelema boga pikiran manteng nafakuran nu opat perkara bakal salamet. Hiji, rizki urang moal ku batur kajen ku kumaha. Yakinkeun eta nu urang bagian urang nu geus aya tulisanana tertera di Lauhil Mahfuz moal ku batur. Nomor kedua, amal nu geus ditangtukeun ka urang, kawajiban ka urang teu bisa digantian ku batur, kudu ku urang bae. Nomor katilu, Allah terus-terusan neuleukeun urang, teu pernah nundutan Allah mah. La ta'khudhuhu sinatu wala naum, teu pernah. Jadi urang ka mana bae kadeuleu ku yakinkeun. Kemudian nomor kaopatna, sing yakin bahwa ajal nungguan urang. Tah, mun urang eta opat di pikiran bae ku urang, di tengah-tengah diasupkeun ka sanubari urang, bakalna nambah-nambah keyakinan ka Allah, nambah giat ibadah ka Gusti Allah, nambah mantap. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, alhamdulillahirabbil alamin. Urang dibere nikmat ku Gusti Allah, dibere hujan, dibere tararis. Nganai jelema mah eueuh meujeunana, dibere panas panas amat, dibere hujan hujan bae, tiris-tiris amat, eueuh meujeunana. Setungtung teu make tauhid tetep hate ngarasula bae. Tapi lamun urang make perasaan keyakinan tauhid ka Gusti Allah nu selalu nemah ayana ngeunaheun bae. Dibere panas ai panas nu saha? Nu Allah. Allah ngarasakeun panas ka urang, nikmat perasaan. Dibere tiris ari tiris nu saha? Nu Allah. Masih keneh karasa urang dibere tiris. Sebab nu teu normal mah dibere tiris karasana panas, dibere panas karasana tiris, eta teu normal ngaran. Jadi urang mah dibere normal ku Gusti Allah. Dibere hujan ari hujan nu saha? Nu Allah. Kama maha kawasa nurunkeun hujan, urang bisa menikmati hujan, selalu nikmat terus bae. Papasten papasten Allah unggal poe terus berputar, jam terus berputar, berang peting, berang peting, berang peting, berang peting. Geus ulah mikiran nu kos kitu, nu kudu dipikiran mah perputaran waktu tea mengejar ajal urang. Tah, eta geus datang ka mana dedeketan urang jeung Allah. Mun urang geus ngarasa deket jeung Allah, untung gede. Kumaha cenah karasana, kiai, deket jeung Allah? Atuh ai deket jeung Allah mengenaheun kos urang deket jeung bebeni, nikmat jasa. Ngecrek hujan teh teu karasa. Di kuburan duduaan, waduh, ngeunaheun jasa. Sangkilang aya momonon tetep ngeunaheun bae, nikmat. Tah, jeung Allah makomo lantaran Allah mah nu bogaan. Geus komunikasi jeung Allah teh, salat salat teh ngeunaheun. Jadi lamun aya jelema tinggalin tahajud teh peuting teh isuk-isukna ceuri. Lantaran nu biasa ngeunaheun ibadah ka Gusti Allah, duh aya naon teh keur peuting mah teu hudang taceurik. Nu mantak osok ditambal beurangna nu biasa peuting salat tahajud 6 rakaat misalna, teu salat teh keur peuting beurangna ditambal 2 kali lipat. Jadi 2 kali genep ditambah jeung 2 kali genep. Eta jadi 24 nambal salat tahajud keur percis kos urang bae kitu. Itu percis jasa. Urang mah teu hudang teh sugan ieung-ieung teu urang. Teu boga perasaan kukumaha urang mah hudang sakitu teu hudang sakitu. Atuh ieu mah naon bedana jeung kebo dongkol. Tuh tuh beda jeung kebo dongkol jantan mah kos kitu atuh. Tuh eta lah. Jadi atuh nikmat deket jeung Allah mah maca Quran ngeunaheun, maca sholawat nikmat, salat ngeunaheun, ngadengekeun ngaji ge ngeunaheun, tiis tentrem reup. Malah mantepkeun urang baralik ulah diudangkeun. Us. Engke ge nya ngomong sorangan barang hudang kieu sakedeung amat ngaji. Aduh. Tah ieu. Jadi ieu perputaran waktu teh horeng keur mengejar ajal lantaran nu sering ku kula dicaritakeun mun jelema boga pikiran manteng nafakuran nu opat perkara bakal salamet. Hiji, rizki urang moal ku batur kajen ku kumaha. Yakinkeun eta nu urang bagian urang nu geus aya tulisanana tertera di Lauhil Mahfuz moal ku batur. Nomor kedua, amal nu geus ditangtukeun ka urang kawajiban ka urang teu bisa digantian ku batur, kudu ku urang bae. Nomor katilu, Allah terus-terusan neuleukeun urang, teu pernah nundutan Allah mah. La ta'khudhuhu sinatu wala naum, teu pernah. Jadi urang ka mana bae kadeuleu ku yakinkeun. Kemudian nomor kaopatna, sing yakin bahwa ajal nungguan urang. Tah mun urang eta opat di pikiran bae ku urang, ditenget-tenget diasupkeun ka sanubari urang bakalna nambah-nambah keyakinan ka Allah, nambah giat ibadah ka Gusti Allah, nambah mantap. Ieu nu mantak daek nonton TV teu asa didelekeun ku Allah. Nu mantak kurang daek ngridit ta eta teh teu boga rasa bahwa urang keur ditungguan ajal didelekeun ku Allah. Mun boga pikiran kieu aing ngridit sebenarnya masalah ye. Duh mun isuk paeh aing kumaha be dibelem ieu aing moal daek ngridit. Ih, pan ieu rombongan bangsa jelema paroho kabeh ieu kabeh. Ja motorna ngridit kabeh pan. Ya Allah ya Rabbinya, coba tah perhitungkeun ku urang, tapakuran ku urang. Abeh makin hari makin deket jeung Allah, makin membaik, makin mantep ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eueuh ngarasula eueuh. Dibere sehat ari nu boga sehat saha Gusti Allah. Keur dibere rasa sehat. Dibere muriang ai nu boga panyakit saha Allah. Boh ieu urang dibere deudeuh jeung nyaah ku Allah sehingga titah ngarasakeun panyakit darah tinggi. Dikurangan teu meunang ngadahar daging embe, teu meunang ngadahar sop kambing, teu meunang ngadahar jeroan, teu meunang ngadahar lauk asin, teu meunang ngadahar uyah. Padahal mah maning dikieukeun aing geus loba nu dilarang lah, maningan ditapakeun bae. Batur mah ngahaja tapa tina daging, tina lauk, tina seges, sakalian aya panyakit aing mah deuk tapa bae. Kitu kuduna. Iya bang, endahan sial-sial tinggi awak. Aduh, jabatur nu saumur jeung aing sararehat aing kunaon dibere gering, teu jujur teu adil ya Gusti Allah. Yeuh, ya Gusti Allah ka aing mere panyakit bae kunaon nya batur tun bere panyakit mah nya maloba duit ka dokter ge. Ai aing mah ieu sakieu susahna dibere panyakit poharamat awas ya ku aing Gusti Allah. Jeuh, sakieu mah kotok baru diawas-awas. Je, cak Allah teh teh si budak ngomong sangeunahna bae sanajan teu ngomong kerteg hati Allah mah nyaho. Nyaho Allah mah Masya Allah tah ieu urang perbaiki eta supaya mantap je eueuh nu kaluar tina gerak Allah, eueuh nu kaluar tina kudrat iradat Allah, eueuh nu kaluar tina kahayang Allah, eueuh kabeh teu kaluar tina kudrat iradat Allah. Nyaho urang lamun keur ngaji tauhid mah nyaho jasa. Mimiti wujud qidam baqa mukhalafah lil hawadits qiyamu bi nafsi wadaniyat kudrat iradat ilmu hayat sambah hafal. Percaya, percaya. Nganu encan teh yakin. Eta teh neangan ilmu yakin mah hese sebab teu bisa diteangan ku kumaha tama pamere Allah ngan urang usaha memperbaiki diri. Jelema anu ngridit berarti teu percaya eta teh ngaranna teu boga keyakinan. Teu boga keyakinan. Kos jelema ku tatangko teteng terus berang jadi peuting-peuting jadi berang neangan dunia bae eta ngaranna kurang keyakinan tina pamere Allah. Tina kali kos kitu bae eta mah. Di jelema nu yakin hi atuh tenang bae ai bagian urang mah tetep ka urang bae. Tak kos kitu tah jadi ai percaya percaya ngan yakin nu encan aya. Eta hese tak kos kitu tah. Tak seringan gara hudang peti. Yuk bari nonton TV. Coba ge. Lain tambah yakin tambah bokbrok. Urang kitu menghadapi haul alhamdulillah minggu kamari sanajan hujan ternyata hasilnya alhamdulillah mah loba jeung saeutik walau mah sarua bae. Naon mentak sarua ya tuh deuk dibelikeun ka daging ka lauk ka sakitu-kitu kae. Nu merena ente duk ngadahar ente. Atuh tuh asa bodo ente bae. Sagut pautan ngan sakadar ngalaksanakeun doa. Tapi Allah ngagerakeun minggu kamari menang 27 juta. Sanajan hujan kuali leuwih parah deh hujan lagi. Wallahu a'lam sabodo. Tapi anu geus ngabisik-bisik nungtun geus aya sabaraha urang teh, urang Kendal hiji, urang Cikarang, urang Tangerang, urang di urang ye, urang sekitar Pasar Kemis, Kecamatan Jati aya nu geus mawa cek nya ieu aya sukuan. Ayo masih mau jahe bae. Aya sukuan ya Allah ya. Jadi urang putaran minggu kahiji kamari tinggal minggu ieu, berarti tinggal ngitung bae 5 minggu deui. Lamun jadi endek ngundang keturunan Tuan Syekh Syekh Afifuddin, cucu daripada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah. Lamun nyana bisa jeung sempet kerek aya pertemuan di Kuala Lumpur nyana gitu di bulan Januari ieu bakal mengisi pengajian di Kuala Lumpur, kerek datang kemudian rek diundang. Geus ari kabar melalui angin mah, melalui angin di telepon nyana keur ningalian jadwalna ke bertemu heula. Beuh, lamun jadi eueuh masalah, maksudna eueuh nanaon ngan sakadar urang mabil barokah kuturunanana supaya urang leuwih mantep diaku kutuan Syekh Abdul Qadir Al, diaku kutuan Syekh atunya ge cucu Kangjeng Nabi, leuwih diaku deui ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Diaku ku Kangjeng Nabi berarti diaku ku Allah. Lamun geus diaku ku Allah, ah geus lah cek teh kasar oge bae. Cek malaikat ke heula cenah ieu loba dosa kajeun geus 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 itu kan banyak lah terus dosa satak satik geus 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 henteu ciri mah rada gede kaya kajeun gede geus terus mah tah hayang kitu tah urang teh. Masya Allah, tapi salat mah tetep kudu. Ya Allah, teker cerita murah na Allah kos kitu, maha murah Allah ngarizkian boro-boro anu iman, nu kafir ge dirizkian murah jasa, boro-boro nu sok tahajud nu molor bae ge dirizkian bae, boro-boro nu sok ibadah nu main koprok ge dirizkian kene lah. Cek Allah dirizkian bae heulanan ke perhitungan mah kumang ke bae heulanan. Eta murah na Gusti Allah. Geus kamurahan Gusti Allah lain bae di dunia, di akhirat bakal leuwih nampak. Tina 100 rahmat Allah kakarak hiji nu dikaduniakeun geus sakieu karasana ku urang. 99 rahmat ke diterapkeunana jaga di akhirat. Boh, kuari hiji bae ge hiji ka maung-maung dibere rizki, ka orai koros dibere rizki, tuma dibere rizki, dipake ka dedeh jeung kanyaah ku Gusti Allah. Kakarak hiji nu dikaduniakeun geus kos kieu. Oh, 99 keneh engke. Mantak ge asana ieu mah ka sorga kabeh asana. Kajeun ngeridit ge ka sorga kabeh. Geus tambah deui kreditan terus. Eta ngan nalika urang ngomongkeun nyebutkeun kejemna Allah, boro-boro dosa ngeridit, boro-boro dosa maling, ih hiji bae ge hiji leutik. Kukula sok didongengkeun tia hiji jelema karena hisan ditanya begitu geus maut kumaha pertanyaan kubur mantep jasa di aku ku Gusti Allah ju alhamdulillah ngan teu waka meunang ka sorga. Emang kunaon ieu kula tiapan kuli panggul tah mejeuna keur manggul, mejeuna keur manggul tah eta nyokot hiji jang hiji eta teu menta ridona deui eta kula eta bakal dihisab eta doang berat cenah caknya jang nyeuhil doang atuh komo tanda tangan MM-an tamang geus lain neraka deui raka bae geus tamang. Ngerebekna ge meureun kumaha meureun atuh sagede ceuhil bae kitu komo maling sendal di masjid, sendal kulit teh. Aduh, eta eta keur carita kejemna Allah. Mantak galak aya di Allah, nyaah aya di Allah. Mantak ulah ngandelkeun amal urang ka Gusti Allah mah teangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah model kuari cak Gusti Allah beuh sebenarnya masih cenah ngaringkuk di imah, tapi siang ngaji bae ngan aing nyaho rindu ka tukang uduk sia. Kayawan ku Gusti Allah lain deuk ngaji sia. Teh masing-masing dah cek Allah beuh sakitu di imahna keur meujeuhna anu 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 terus hujan tapi sia bener-bener dek neangan ilmu geus lah aing pokona mah moal neureuk hukumanna mah ridho bae ka sia. Tak eta tah nu diarahan ku urang ridho Allah na. Masya Allah karimnya, moal kebel urang hirup di dunia, urang neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu mah aya jelema keur dipanggul, diais, ditutupan, dilipet-lipet make sampi kadeuleuh lantaran diborongkos, diborogodod make samping, dianggap ku Ki Zaid eta mah jelema teh geus koit, geus paeh. Ki Zaid lantaran boga permasalahan jeung eta jelema, ah, disabet bae geus ku Ki Zaid, potong leungeunna. Waktu reaksi kabeh nu ngaisna kabeh newak ka Ki Zaid, newak, usulkeun ka nu boga hukum melalui polisi, dibawa ke meja hijau sidang di kejaksaan. Zaid, ya Pak, kamu telah menganiaya yang bernama Umar, betul? Ya Pak, saya ngaku. Kamu tahu tangan Ki Umar patah? Ya. Nah, dengan demikian tangan kamu pun harus dibalas kembali, harus dipotong. Nanti dulu, Pak. Emang kenapa? Saya tahu itu Ki Umar udah meninggal, Pak. Mati. Kenapa kamu ngatain mati? Itu kan di Borogod dia. Cak kaki apa itu Borogod? Ah, ternyata hakim lebih bodoh dari saya. Nggak tahu borogod-borogod acan. Bahasa apa itu? Kayak bahasa Urdu kedengerannya. Bahasa Inggris bukan, Arab bukan, itu borogod. Bahasa barbar, Pak. Waduh, bisa dinasionalkan itu borogod. Nah, cek kula, cek Ki Zaid teh eta mah jelema pae, geus jelema pae mah kan geus urusan atuh. Ku kaserengan keheul kula ka Ki Umar ya, ku kula teh mas. Ternyata cek anu ngais teh Ki Bakar teh eta teh dek dibawa ke rumah sakit. Pala tuh dibungkus. Nu mantak dibungkus hujan ngecrek bego. Jadi hirup keneh, lain hirup-hirup deui, rup. Nah, bohong. Sebab ku aing kadeuleu mah kos pocong di dieuna. Jadi berarti paeh eta mah kajian ku kumaha ge. Buktikan. Begitu dibuktikan bener hirup. Sial cek Ki Zaid teh atuh. Sugan aing mah paeh. Tah eta Ki Zaid menganiaya Ki Umar, motongkeun leungeunna, nu disangka-sangka ku Ki Zaid geus paeh ternyata hirup keneh. Nu mantak ku Ki Zaid disangka paeh lantaran diborongkos, diborogot, ditutupan sakumaha nu paeh bae, ternyata horenganan dengan alasan gerimis bisa dipahami, bisa diterima alasan tersebut, dibuktikan horenganan hirup keneh. Kumaha tah? Pacecok di meja hijau teh tetap cek Ki Zaid mah paeh, cek Ki Bakar hirup, cek Ki Zaid paeh hirup, paeh hirup, paeh hirup. Udah ribut di dieu cek hakim. Tah eta pacekcok macekcokeun antara hirup jeung paeh di meja hakim bisa dibuktikan, buktikan Ki Umarna. Andai kata teu bisa dibuktikan lantaran Ki Umar di rumah sakit, kemudian di rumah sakit jauh misalnya, komunikasi eueuh. Nah, iya antara dua pengakuan. Satu, Ki Zaid sebagai penganiaya mengakui dengan sangkaan berat, Pak, bahwa nu kos kitu mah paeh, tapi cek Ki Bakar sebagai wali na hirup, mana nu kudu dibenerkeun? Tah kan nu kos kitu kos kitu geus anggeus. Beres geus teu kudu hese beleke, hese capek neangan deui permasalahan. Geus komplit urang teh kuari tinggal mukaan kitab bae, geus teu kudu ijtihad. Sanajan pintu ijtihad dibuka lebar sampai kiamat, tapi saha jelema nu neuk mampu ngaijtihad lantaran minimal 12 pan di luar kepala. Kos urang we gitu di luar kabeh pan urang ge. Kepala teh maksudna malakat sifatun rasikhatun fin nafsi. Jadi geus nancep jasa 12 pan teh. Kemudian nganyahokeun kana rijal-rijal hadis, nyaho ka ngaran sebagai perawina, nyaho ka umurna, nyaho masa hirupna, babarengan jeung Kangjeng Nabina sabaraha taun, kemudian sehari-harina kumaha manehanana, loba ka pasar, loba ka kebon, apa loba jeung Kangjeng Nabi. Harus diketahui rawi-rawi hadis seperti eta supaya jelas riwayatna hadis nu dicaritakeun ku si eta pasti benerna, jatuhlah ke kana soheh. Pan urang ge kieu ieu lamun dicaritakeun ge, weh, di dinya tadi Pasir Gadung aya nu tabrakan, bener tak bener sia neuleuh apa cenah cenah cak satu sia cak babaturan aing nu ngaran si Arif. Eh, si Arif dipercaya sia mah. Kurang esok itu pak emang kurang wow gedebul si Arif. Urang teh asal geus kaluar ti si Arif geus teu percaya lantaran urang teh geus sering jasa nyaho bohongna, keur benerna dibohongkeun bae. Tak eta teh rawi hadisnya kos kitu tah. Urang kudu nyaho tah seluk beluk tingkahna tah. Eta teh geus dikitabkeun rawi tingkatan kahiji, rongki rawi tingkatan penengah, rawi tingkatan terakhir, rawi ula, rawi wasat, ausat, rawi adna. Eta kudu nyaho lamun urang deuk ngaitihad hadis, lamun deuk urang ngaitihad kitu Al-Qur'anul Karim. Eta rawi hadis bae sabaraha nyana talar hadisna jumlahna tah eta kudu dikanyahokeun kuari deuk ijtihadan. Bagus sakola kakarak di geus deuk ijtihad ka dieu sia ku aing dipantaukeun sia ku aing. Geus teu kudu ijtihad, baca kitab bae. Hese cenah maca kitab mah atuh boro-boro ijtihad jadi babuk sia ku aing. Geus teu kudu ijtihad sebab cek ulama bulak-balik deui bakalna ka mazahibul arba'ah. Urang kuari deuk ijtihad, hasil ijtihad urang mun teu ka Imam Syafi'i ka Imam Malik. Akurna mun teu ka Imam Malik ka Imam Hambali, lamun teu ka Imam Hambali ka Imam kitu Hanafi, bulak-balik di dinya bae tuh. Ternyata horenganan bener ke si Hanafi tukang lauk teh. Eta tah moal kaluar ti dinya coba gen. Mantak nu mudawan ngan sakitu tina 10 mujtahid mengkerucut jadi 8, mengkerucut jadi 6, mengkerucut jadi 5, mengkerucut jadi 4, sehingga Imam Ghazali bae henteu termasuk mujtahid mudawan. Tuan Syekh Abdul Qadir bae fikihna gunyah henteu termasuk mudawan. Nu opat bae kurang kumaha. Imam Kusyairi ngarang kitab tapi henteu mudawan. Nu mudawan mah nu opat bae disebut mazahibul arba'ah. Sok geura saha nu deuk ka ijtihad moal kaluar ti nu opat. Nu matak enggeus bae atuh ulah adigung-adigung teuing jeung sombong-sombong teuing datang ka henteu mengakui sok sia ijtihad moal moal kaluar ti nu opat. Cenah ayeuna mah aing mah ijtihad sorangan teu kudu usoli salatna. Je atuh tah mah usoli mah tah mah kabeh di luar Imam Syafi'i mah teu usoli. Henteu usoli kabeh datang gek Allahu Akbar atuh jadi urang gede kitu atuh mah salah. Mah salah asal make mazhab saha. Kitu cenah aing mah moal kunut endek subuh, salat subuh moal kunut. Cih, boro-boro kunut sia salat teh henteu. Sia tuh aduh kakara kunut atuh. Oh, zaman Hanafi mah teu make kunut, Syafi'i mah make kunut soteh, Hanafi mah henteu. Jadi lompat ka mana coba? Hayu dek lompat ka mana? Masya Allah kari. Urang asyhadu an la ilaha illallah trek manteng kieu. Tapi kapan Imam Sa'mi Imam Hambali mah sunah di kieu-kieu. Dengan dalil bahwa Allah teu ngabogaan tempat di mana bae. Di luhur aya, di handap aya, di kaler lain, di kulon pokokna mah mantak diputer-puter kos kieu. Tah eta teh kapan gitu Bandung tah mah tah. Nu kos kitu Persis tah kikituan eta. Ai urang mah ieu mah anteng nu di handap kikituan. Tah mah teu asup mazhab kos kitu mah tah mah. Aduh, Masya Allah, aya utek-utekan eta. Teu bareres jasa. Ngaku bae sapei utek-utekan. Nah, ieu masalahna kodam malpupan di mana-mana motong nugel Ki Zaid. Kaki Umar nu dilipet-lipet di borongkos. Ternyata sangkaan Ki Zain mah memang Ki Umar maot. Ih, banu masalah maot mah ngan aya be urusan-urusan penganiayaan terhadap jelema maot kumaha engke ngan urusan kisos atuh henteu. Da eta teh dibawa ke meja hijau di sidang, geus pengakuan Ki Zaid bahwa Ki Umar geus maot, pengakuan Ki Bakar sebagai walina ieu hirup keneh. Mana lu kudu dibenarkan? Suddiqal waliyu, benarkan Ki Bakar sebagai wali Ki Zaid, Ki Umar cuman biyamini, sumpah nurutkeun cek kaul azhar. Beres kulantaran disumpah daek Ki Bakar wallah. Beres sumpah, lakukan kisos terhadap Ki Zaid, potong deui. Walau qata'a tarafan wa za'ama naqsahu fal madhhabu tasdiqu in ankara asla salamah. Ki Zaid boga masalah jeung Ki Umar. Ternyata Ki Umar teh katarajang panyakit stroke. Cuman dedengean Ki Zaid doang bahwa Ki Umar teh katarajangan stroke sehingga kempleng leungeun anu katuhuna, teu aya daya dirubah, dirobah ge teu bisa. Ai musuh malamun ngadenge aya batur stroke, musuh teh seserian. Urang ge lamun ngadenge batur teh stroke, urang bungah urang teh hakikatna memusuh jeung nya. Mun urang aya anu ngabejaan sia nyaho teu ka Ki Arif, nyaho si Arif nyaho stroke kuari stroke, oh alhamdulillah musuh tah musuh eta kajen gokongan. Tapi nu stroke, Masya Allah, innalillahi, karunya amatnya kayak kuari atuh dilayat dek dibawakeun obat, lain musuh tah mah. Mun kieu mah ke aing dilayat dibawakeun racun, musuh tah mah, musuh tah mah, itu mah jelas tah. Surah ngadenge saja teu ka si Sarwit di Cikupa nyaho, oh stroke kuari stroke HDG sakunaon HDG daekeun ka aing ieu, musuh berarti kan musuh kajen gue teh urusan urusan trisno tah, urusan cintrong tah teh. Jadi aya ngajahokeun musuh mah kos kitu bae teh. Kiai anu di rumah sakit, kiai anu di rumah sakit HDG lah pae musuh tah kajen hukuman musuh boga masalah berarti tah jeung kiai eta mangkuna gitu keur buludan nyerekan aing nya geus HDG paeh lah musuh teh kos kitu. Ieu mah ulah-ulah yang kena musibah urang bunga urang haji udah naonan aing lamun urangnya. Gitu ngangkat barang di pabrik limbah nah rebut karung tah jarang gitu gitu diambil baik ke sesuai bener. Waktu KB hubungan lapor. Dibawa ke meja hijau verbal. Aduh, saat wali. Nama Anda Zaid, betul Pak. Alamat Terep, ya. Betul. Jawara Malulu pan di Terep. Jadi lamun Cilongok gitu, tapi Cilongok mah ahli ibadah kabeh. Hiji doang nu mabok, hiji dua lah kan. Jeung anak buahna udah loba. Insyaallah ya urang. Nah, nu dia ucapkeun ku Kangjeng Nabi geus araraya tanda-tanda akhir zaman geus dereh deket kana turun Imam Mahdi ke bakal ambalayah nu mabok, ambalayah nu zina, ambalayah pamalingan jakuari. Allah, Masya Allah. Ribet pamalingan-pamalingan. Wih, kunaon loba nu maling? Anak urang nu malingna. Sial jasa. Ribut nu zina, zina, zina. Horenganan anak melendung. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik, ngalindung urang kabehan ka Gusti Allah supaya diamankeun, disalametkeun tina mara bahaya jeung dosa. Kamu betul Zaid? Ya, Pak. Terep asal betul. Menurut laporan dari pihak korban bahwa Anda telah menganiaya yang bernama Umar di warung kopi, betul? Iya, Pak. Kenapa Anda bisa melakukan penganiayaan terhadap Ki Umar? Dia lebih dulu, Pak, menganiaya saya. Motifnya apa? Karung saya diambil, Pak. Karung di mana? Karung di pabrik. Punya lu apa punya bos? Punya bos. Tapi biasa saya angkat kok, diangkat duluan sama dia. Ya otomatis bayarannya ya ke tangan. Nah, ini penganiayaan jelas-jelasan berarti Zaid. Ini sesuai dengan laporan setelah diperbal, Anda telah mengakui betul-betul menganiaya. Tanda buktinya adalah ada satu sendal Anda. Kenapa itu tidak dibawa di warung kopi? Menurut guru saya kalau nyolong, kalau menganiaya harus ditinggal, Pak, itu. Di mana kamu guru kamu? Cilongok. Blon ya. Kayak guruan kos gitu gitu. Masya Allah. Jadi jelas Anda telah mengaku bahwa Anda pelaku penganiayaan terhadap Umar. Ya mau bagaimana lagi, Pak? Sebab saksinya udah banyak. Ya, berarti ini harus dilakukan kisos. Anda akan dipotong kembali sama dengan penganiayaan Anda terhadap Umar, bahwa Anda harus dipotong dari atas ke bawah 10 cm. Disitulah letak pemotongannya. Interupsi, Pak. Apa kamu interupsi? Saya memohon kepada Bapak untuk berbicara sebentar. Ya, menurut saya tidak harus dilakukan pengkisosan terhadap saya. Kenapa? Sebab tangan Umar yang saya lakukan, yang saya aniaya, yang saya potong, ternyata itu adalah tangan yang setruk. Setruk? Ya, Pak. Coba dirinci kembali, Pak. Nah, Bakar, kamu sebagai wali Umar. Ya, Pak. Menurut pengakuan Ki Zaid bahwa tangan Ki Umar yang dianiaya, yang dipotong oleh Ki Zaid itu adalah tangan yang setruk. Betul apa tidak? Siapa bilang setruk? Orang sehat-sehat. Oh, setruk, Pak. Setruk, saya tahu, Pak. Sekali lagi, saya mau nanya kepada Anda, wahai Bakar sebagai wali daripada Ki Umar. Saya menanya, bertanya kepada Anda, setruk apa tidak yang bernama Umar? Tidak. Sekali lagi, setruk apa tidak? Tidak. Jangan terlalu panjang tidnya tuh. Gua rasanya ini geli gedegernya. Tidak. Itu saking tidaknya, Pak. Berarti dipanjangin pakai mad lazim. Berarti kori oge ya. Ya Allah. Nah, menurut walinya yang bernama Ki Bakar ternyata tidak setruk. Z, setruk. Kamu tahu setruk dari siapa? Dari teman-teman saya, informasi yang akurat. Siapa teman kamu? Ahmad Muhammad. Ya, panggil dulu yang bernama Ahmad Muhammad. Berarti sidang dihentikan. Besok sidang kembali pada pukul 9 pagi setelah makan wodok. Masuk. Ya Pak. Pak. Ieu mah jaksana hebat ye. Sok mingguan masalah ye. Geus boga nyana langganan uduk ye. Isuk sidang deui. Anda Ahmad Muhammad, betul? Betul Anda memberikan informasi terhadap teman Anda yang bernama Zaid bahwa di dalam informasinya yang bernama Umar yang telah dianiaya oleh Zaid itu ada stroke? Siapa bilang, Pak? Itu bagaimana sih? Zaid, bagaimana ini? Mat, Aisyah ngomong sok lelungan gitu blot sia. Pancen cak sia eta teh. Stroke pan henteu. Ye, aing mah lalagaan. Tuh, sia mah kos kitu jing. Cek aing ge jing. Kalau kitu-kitu tuh aing jing. Si orang mana? Cisoka aing mah jungjang jingjing wae. Asal make jing we Cisoka. Tuh ho jing. Mana jing? Itu jing. Geus moal jauh Cisoka teh kajian buku mah ge. Jadi geus lugot-lugot jelema teh kanyawan. Asal loba jing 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 ah geus Cisoka kajian buku mah ge teh kos kitu. Atau kutruk ke ditu geus. Nah, cek saya teh sia teu teu. Nah, aduh. Blon sia Mat. Sia blon. Atuh sia teh ngomong cenah stroke. Atuh emang ngalalaga sia. Pan jeung Umar aing hayang deuleu reaksi sia. Bebeja atuh sia teu kudu ka meja hakim ka dieu. Naon ku aing di modalan sia, bawa ka dieu di samsuan. Kudu aing lain sidang kos kieu. Nah, yang jelas kata hakim, saksi Anda itu saksi yang sehat, saksi yang bisa bertanggung jawab, saksi yang betul, yang dia tidak mau kepleset nanti di akhirat. Tapi terhadap saya kan dia kepleset. Ya, itu urusan Anda. Yang jelas bahwa Umar yang telah dianiaya oleh Anda itu betul-betul tidak betul. Sebagaimana pengakuan seorang walinya, ialah Bakar mentidak setrukan saudaranya yang dianiaya oleh Anda yang bernama Umar. Betul? Betul. Nu jadi masalah kieu ieu mah ieu. Ki Zaid nganiaya Ki Umar, dalam pengakuan Ki Zaid setruk kan berbeda. Nu sakumaha kamari urang setruk bahkan henteu dilakukan kisos lantaran henteu masalah. Nah, iya pengakuan Ki Zaid setruk, sedangkan pengakuan Ki Bakar henteu. Jak Zaid setruk, Bakar henteu, setruk, Bakar henteu, henteu setruk, henteu setruk, henteu henteu henteu, ribut. Mana nu kudu dibenerkeun? Lamun memang aya walina, aya saksi menjelaskan tentang kesetrukan, ya berarti kudu dibenerkeun Ki Zaid. Tapi lamun eueuh saksi untuk membenarkan kesetrukan Ki Umar, nu kudu dibenerkeun ialah walina. Nah, eta teh lamun kebenaran aya saksina, ieu mah saksina eueuh. Teangan Ahmad Muhammad ternyata geus lari jana ka Palembang. Bung, ngadenge-denge selenting-selenting bahwa disidangkeun pekerjaan pelakuan Ki Zaid terhadap Ki Umar teh geus masuk verbalna ke kejaksaan. Zaid jeung Umar, Zaid jeung Ahmad jeung Muhammad nu pernah melaporkan kesetrukan Ki Umar, lari nyana ka Lampung ka ditu dek ngahiji jeung gajah nyana. Ka Lampung aing mah geus nyalametkeun diri abeh ulah pajar jelema. Di leuweung nyana di ditu. Nah, diteangan saksina eueuh, deui tetap Ki Zaid mah berkeyakinan Umar setruk leungeunna. Cek Ki Bakar henteu sebagai walina, cek Ki Zaid setruk. Jadi pengakuan Ki Zaid tetap setruk, baik disumpah dia setruk Ki Umar teh. Kan lamun setruk cuman bayar diat, teu kudu dipotong, teu kudu dikisos. Tapi lamun henteu setruk kan kisos, dipertahankan ku Zaid sesuai dengan keyakinan manehanana, sangka tidak setruk, henteu setruk, setruk bae. Kumaha mentek walau koto alamun Zaid motongkeun toropan leungeun Ki Umar wa za'ama naksahu nyangka Ki Zaid teh kana kurangna torop yakni semacam kempleng atau setruk. Fal mazhabu tasdiqu, setelah disidangkan di meja hakim, jaksa memutuskan bahwa itu hasil persidangan tetap bersikukuh Zaid mengatakan setruk walaupun Ki Bakar henteu, neangan saksi-saksina euweuh, diputuskan fal mazhabu tasdiquhu, menurut mazhab dibenarkan Ki Zaid sebagai pelaku anu ngabenanung naon gitu ngaranna mengakui kesetrukan Ki Umar eta teh in ankaro asal salamah, lamun nyana benar-benar ingkar karena asal keselamatan leungeun Ki Umar. Saya mah tidak percaya kalau selamat tangannya, yakni dia tidak setruk, tidak percaya, tetap setruk. Komo lamun aya saksi-saksi kesetrukan mah ta eta teh tetep nu dibenerkeun adalah Ki Zaid fi udwin zahirin, dina anggota anu zahir. Wa ila lamun teu ingkar, lamun setelah tak disidangkeun teu bisa ingkar nyana, berarti harus mengakui karena keselamatan leungeun Ki Umar. Misalna aya dua saksi, Zaid, Muhammad na aya menyaksikan ketidaksetruk Ki Umar atau sama mau tidak mau berarti pala pala yusodaku teu meunang dibenerkeun Ki Zaid. Berarti dalam persidangan perbal, setelah diperbal mana yang lebih kuat, pengakuan Ki Zaid kah yang lebih kuat, apakah pengakuan Bakar sebagai walina? Sebab KBG kapan ieu teh hayang salamat membela diri, Ki Zaid membela diri supaya ulah dikisos, Ki Bakar membela supaya dikisos bae. Tak eta teh teu meunang diputus begitu saja oleh jaksa. Nah, eta teh kudu ditinjau kuat mana ucapan Ki Zaid jeung ucapan Ki Bakar. Andai kata kuatan Ki Bakar karena dipinta saksi Ki Zaid, oh berarti Bakar nu dimenangkeun. Andai kata tetep bersikuku aya saksi kana kasetrukanana, nu dibenerkeun berarti Ki Zaid. Selalu kitu bae temet terus. Aw yadaihi atawa Zaid nganiaya dua leungeun, aw rijlaihi, wallahu a'lam.